Muhammad Daur Hamid. Ini kan posisi nanti si Acil di tengah. Wah, saya jadi tuh abah jadinya jadi mapai gitu kan. Abah berarti ambilnya pula dia abah di tengah oh. Dia. Oke, selamat. Halo, Bang. Bang, urang teh jauh-jauh ti kawali ti Ciamis teh ka dieu teh bade naon ka karunya? Bade sejang hibur ka acara hinata sinak hitanan. Lain hinanan kan itu sih teh. Naon teh? Ieu mah acara mulung mantu. Mulung mantu pernikahan Cepiani sareng Neng Aep. Heeh. Lain Neng Aep sih teh. Aep kan Neng Yanti. Oh, ieu teh sebagai rasa syukur ingin menghibur masyarakat tanpa hajat yang menang aruran. Oh, Bapak Hajat nah. Mohon. Tapi cager Bapak Hajat teh. Alhamdulillah murun. Lamun Bapak Hajat teh cager pantas kana undang aruran. Lamun cager mah piraku kana undang aruran. Heeh. Pan aruran mah naon? Menang nu gelo. Si goblok nu gelo. Ya. Nah. Sok ayeuna mah hitung-hitung perkenalan lah urang wae ngalagu heula. Niat teh ge urang sajang hibur khususna masyarakat Desa Kanyere Cibaok. Cibaok. Oke. Ya alah mangat. Ayo. Thank you.
Sejauh balik, iya teh di Sewu Garut. Saya balik ke kemana ke dia? Wah, main jadi ajakan nyanyi. Oh, kali wajib. Wajib gas. Maneh maneh tiela maneh tiela. Maneh tiela beri ambil nak. Aing teh gesek nyanyi kita tadi teh ke bagian. Sok sok tidinya sok. Oke, terima kasih. Buat rekan-rekan segala warga yang hadir barangkali punya atensi lagu. Menang berkat tuluy mane acil opat tapi opat sama dengan 8 lawan pas menang berkat pasti langsung dihakan geus si geus mane teh geus si tuli urang deui 8 tambah 8 kali leuk deui mane teh lagi mau mau balik ke kiaran aku sih ingin panik marah nih begitu main dapat ini cocok tenang-tenang silakan berkocok eta nu pertama 3 kali apa 2 kali